Oh yang Arif teh Mataram banyak. Mohon anjeunna kapungkur dina riwayat sejarah asal Mataram Jogja tugas Sultan Agung ya. Sultan Agung. Ya Sultan Agung anjeunna nuju janten paling perang di Mataram. Aya tugas berbaju Belanda Batavia. Kumargi anjeunna saur teh gagal dina ieu perjuanganna anjeunna teu lungsur deui ka Mataram. Jadi lebet teh udah Garut. Sedangkan buat perjuangan penyebar Islam Garut. Mari di Garut teh kasapuan teh geuning anu ajarna tugasna teh di waktu zaman Raden Kian Santang, kadua Kanjeng Sunan Rahmat, katilu Eyang Pasir Caladi, kaopat Raden Masa Muhammad, kalima Eyang Eyang Wali Jafar Sidik. Oh yang Arif teh Mataram banyak. Mohon anjeunna kapungkur dina riwayat sejarah asal Mataram Jogja tugas Sultan Agung ya. Sultan Agung. Ya Sultan Agung anjeunna nuju janten paling perang di Mataram. Aya tugas berbaju Belanda Batavia. Kumargi anjeunna saur teh gagal dina ieu perjuanganna anjeunna teu lungsur deui ka Mataram. Jadi lebet teh udah Garut. Sedangkan buat perjuangan penyebar Islam Garut. Mari di Garut teh kasapuan teh geuning anu ajarna tugasna teh di waktu zaman Raden Kian Santang, kadua Kanjeng Sunan Rahmat, katilu Eyang Pasir Caladi, kaopat Raden Masa Muhammad, kalima Eyang Eyang Wali Jafar Sidik, kagenep Arif Muhammad, katujuh Eyang Prabu punya kusu eta penyebar Islam Garut. Oh Garut. Ya. Jadi dinya anjeunna perjuangan teh lebet kamu adat pulo nyata di hiji tempat pembuka awal riwayat sejarah Islam Hindu nya. Margi aya Hindu. Hindu aya di kampung adat di abad ke-8 Masehi, Islam masuk abad 17 Masehi. Itu tadinya. Anjeunna hadir di tempat dianggap pembuka awal riwayat sejarah nyata kamu adat pulau ditempatkan kang pembuka Islam pasantren alit disebutna wilayah Kertarahayu. Jadi diisi anu dididik Kanjeng Sunan teh geuning teh seueur nya. Aya 40 anu diajar ku Kanjeng Sunan kamu adat pulau. Akhirnya di dia tempatnya pembuka Islam abad 17 nyata sebetulnya Islam Hindu. Islam Hindu. Kemarin caranya Islam ya Hindu. Dan mari di awal riwayat sejarah Sunan disebutna pembuka Islam abad 17 kamu adat pulau teh disebutkan wilayah pembuka Islam kapungkur disebutna teh menten nyata wilayah Kertarahayu. Kertarahayu. Pasantren alit nu aya di wilayah Kampung Pulo Cangkuang. Di Kertarahayu nyata akhirnya kumargi Mama Arif Muhammad binten berkaitan dengan Cirebon nyata yang Sarip. Tah ieu teh disebutna Cirebon Girang. Oh, itu kalau bahasa Cirebon Girang. Girang. Ieu teh lebetna ka yang Sarip ya tuh oge nyata di Cirebon. Tah ieu teh pasantren di eusina 40 murid geura pami kasebatan ya. Mohon. Pertama sesepuh kamadat pulau da ieu mah sebatna tempat suci tersebut teh mah disebutna teh kapungkur mah lebat ka ditu kada kadu kudu nya. Ayeuna lebat wisata, mari bari watan secara wisata. Ieu teh pertama Kanjeng Sunan dalam Arif Muhammad, kadua Kanjeng Sunan Pangadegan, katilu Eyang Jaya Raksa,
kaopat eyang jaga riksa, kaopat kalima eyang jaga baya, kagenep eyang jaga lawang, katujuh eyang santang, kadalapan eyang kencana sareng Ibu Ratu Nina anu aya di wilayah Kampung Pulo. Yang maju kaluhurna minten ka Kanjeng Sunan Pangadegan sareng Ibu Ratu Nyimas Dewi Sri Kuning. Terus kadiana kahanapna eyang Demak Kencana, eyang Purwa, eyang Salim, eyang Sawa, eyang Haji Syekh Abdul Munajat, Mbah Salapi, Mbah Diro, eyang Empai Ulun, Rasta Jaya, Aki Sakti, Ni Sakti, eyang Ambu, terus Mbah Jamrong, eyang Jangkung, eyang Mbah Ela, eyang Dongko, tah dinu aya di situ Cangkuang Kasepuhan. Mari eta sebuka pungkur nyata pembuka riwayat Islam abad 17 Masehi. Kamu adat pulo nyata masih kene riwayat ke dina sejarahna apakah zamana Eyang Prabu Brawijaya apakah galabata Siliwangi. Nah, jadi ini Pajajaran. Tah ieu teh wilayahna teh Ibu Ratu Ambat Kasih sebetulnya Ibu Ratu Rambut Kasih awal riwayatna Cangkuang jadi nyata wilayah Sanghyang Rama Sanghyang Ibu nyata kamu adat pulo tadi dia nyanyi kapayuna meureun Eyang Dipa, Eyang Jumlah, Ibu Ratu Mayang Sari, Ibu Nawang Wulan, Eyang Ulis, Aki Balangantrang, di Balangantrang, Aki Baranten, di Barante, Eyang Badi Jaya, Eyang Prabu Santosa, Eyang Jasakti, Eyang Tanu, Sunan Wiradijaya, sareng Sunan Wiradibaya. Tah anu aya di wilayah situ Cangkuang Kasepuhan, anu aya di Kampung Pulo, mari di Pulo mah dina Salasa malam Rebo tiasa dianggo jaro. Nyata larangan kamu adat pulo. Karena seperti ayah, magi ninggal keayaan, ninggal di keayaan ge bapak ge kantos uninga di keayaan gening di dia teh lain ukur lama sebatal ukur 100 jalmi, 100 tapi 1000 bapak taruh teh cing mama itu mana asal usulnya jalmi teh usul kumpul di teh berarti di seluruhan anu aya di wilayah Indonesia nya. Bisa alamna mintan kemari aya orang Arab, orang mana nggak izin teh ieu kumpulan di Kampung Matak itu tempatna. Matak kalau mah dianggap kempal para sepuh sadaya. Matak urang lamun ninggal nya keayaan, nawatosna alam kasepuhan mari bapak kantos lebat ke alam kasepuhan Marian di rumah santren abah teh tugas di Sepuh Teh Jaya aja ke rumah santren heula di mana ki pesantrenna Gunung Gede Bogor Bumi ya Pangrango ya bapak teh lah terpercaya bapak teh ka Sepuh teh lah yakin ke abdi biar kudu pesantren di Leuweung Geledegan gitu kabar gitu da Leuweung abdi kantos terus bapak kantos kempal masyarakat adat se-Indonesia di Sukabumi di Payun perkalian pan leuweungnya. Geledegan. Tapi ai maneh can yakin geus baca lain can yakin. Ai abdina kudu yakin ya. Ulah kudu ucap lamun aki ka abdi datang ka itu abdi teh aya tempatna berarti abdi bobodo ku kolot. Nah akhir bapak lebat tadinya. Alhamdulillah tepang san sepuh. Pertama anu jemput bapak di gerbang pertama nyata kepercayaan Eyang Haji Wastu Kencana. Masyaallah. Kedua dirinya disambut ke sepuh-sepuh sadaya di Lebet pesantren geuning seueuran sebut teh. Malin bapak naros ka sepuh sadaya. Sik ka bunda anu ti Jogjanya. Ti zamanna zaman Majapahit tah. Zaman kada zaman Majapahit tepang dirinya sepuh teh. Istri. Punten ambu abdi tumaros. Ari ambu aya di dieu mun 100 tahun, mulai 100 tahun. Ambu di lain ukur 100-200 tahun, ambu 500-100 tahun, ambu can maut. Kan bata bingung ya. Nah, atuh can maut teh aya di dieu dikata kieu kitu. Nya akhirna bapak teh naruh kasepuhan sadaya nu nuju ngaringkung nya seueuran da lain ukur 10-20 seueuran dan di Lebet pesantren gitu. Nya bapak teh punten-punten nama abdi cologog bari tumaros kasepuh sadaya. Ari mah di dieu ngantosan naon atuh? Ngantosan akhir zaman. Kiamat selanjutnya kan bapak terus deui naon atuh dibutuhkeun ke mama padahal ke mama di dieu teh mama geus butuh dunya dina aliyah dunya selanjutnya nya da mama di dieu ai abdi mah selanjutnya teu siga anjeun abdi mah hirup keneh mah nya aya di dunya keneh kan gitu aya di dunya mah seueur kahayang kahoyongna jadi butuh keneh ari mah teu periogi kan kitu. Ari mah hayung caket Gusti Allah tanggung mata ya Allah ya Robbi jadi ka urang teh ditu aya ka hoyong ya. Hoyong nyaketkeun diri ka Gusti Allah. Nah urang di alam dunya ieu jalma saraka mah kumaha nya ayeuna teh
eta dina alam pasapuan. Jadi urang teh ayeuna alam teh matak datangna musibah antara turunna ka alamnya ieu perbuatan saha dibuat ku saha. Eta waktu bapak di ditu pertarosan disebut oge gitu. Kan kitu rek abage cik gaya kula rek nanya. Ari alam dirusak ku saha ku jalma ki. Anu ngarusakna jalma, perbuatan jalma. Ai eta jalma kumaha itu anjeun eta ama jalma nu sarakah di alam dunya. Bakal nanggung dari akibat perbuatan aranjeun di alam dunya ieu. Ini ukur satempat saeusina alam kena ku musibah. Pan kena ku corona teh nya. Tah pan sa alam dunya isina sadayana teu bisa ditolak eta mah. Kumari eta aya di alam itu nya. Margi ku urang teu bisa dicegah teu bisa kumaha eta mah. Da bapak katos harus ka mama ka sapuh. Da eta mah jieuna ku urang, perbuatan urang bahkan nanggung akibat perbuatan urang nya kan kitu. Tadi matak ayeuna alamnya teh lamun disebutkeun mah nuju kena musibah bencana lusurna ieu ka alam dunya urang. Ai urang kudu kumaha? Tah didinya. Matak bapak teh belenjeng ka Eyang Mansur ke Banten, belenjeng deui ka paresana Syekh Nabawi, kalebet ka Eyang Syekh Muhammad Hasanuddin Banten. Tah palebet kadinya margi perjuangan bapak teh geni teu tamat-tamat teh. Tamat-tamat. Jadi urang teh tak kitu amal sepuh teh. Cik urang teh ayeuna teh Eyang Sarip tanya di Cirebon. Bapak juga kieu jaya. Amanat ti mama bedakeun ku anjeun ka mana ama kajamen datang ka anjeun kumaha kitu ama teu ayeuna ka payun urang kadatos tiasa ngarobih diri urang masing-masing. Ulah yang dirobih ku batur, lamun narima lamun teu narima kumaha? Eta surma panesana Eyang Sarip Jatullahnya. Mari bapak penakang mama teh pertama nonton daerah Garut dan Iis. Kedua bapak tebak sana mama kamari mungkin bapak angkat ke Cirebon oge. Dan angkat ke Cirebon bapak terdohir iya aya di alam itu nya. Tah tidinya batepang mari mama bapak pada bapak aya ke hoyong uninga di mana geusseurna sagara laut kidul teh. Nah bapak naros ka mama nah jaya mana hayang kadinya hayang uninga cik di mana yakin lamun yakin kan abi yakin lamun teu yakin abi teu percaya ka sepuh kabeh. Nah akhirnya bapak berangkat yang harus selah ke ibu nya sangyang ibu sangyang Rama reka mana anjeun jaya reka anu ambu abdi teh ngontong jauh sesuai ayeuna kitu. Ai bapak teh dicareknya bagaimana bapak yang yakin di mana ayana di mana puseurna ieu alam anu aya di urang teh. Tapi lamun darta ieu puseurna alamnya mah ieu cangkuangnya. Urang teh udelna indung tah ieu kampung kula disebatna. Tah ieu ibu teh aya di dieu di Garut di Cangkuang, ieu udelna indung, kandungan indung tah ieu kampung kula. Mata kemargi ayeuna bapak ge rasa heran kan kieu heranna. Nah cing atuh ari ayeuna lebatna wisata kamu ada kula urang teh biasa nyarekna, teu biasa masan jangan da teu narima geuning jalma teh nya. Kumargi majana budagna dina keuntungan ekonomi. Tapi urang anu juga kolot naon bagianana capek jeung capeknya. Tapi urang tugasna paling tak kolot jaga karema kolot anjeun geura jaga urus pangbebenahkeun makom-makom kolot aranjeun. Nyalira teh bapak ngurus makom teh. Masih mun digaji nya teu digaji bapak gaji. Tapi urang kersane Gusti Allah kagungan urang dina segala rupi dina pamangsudan urang Allah ngabulkan kayong urangnya di mana sumping namanya tenuan gaji 3 kabupaten dan provinsi henteu tapi Gusti Allah masih niriji ka urangna di mana datang namanya kan kitu ai urang kan yang kena eta karam kieu ayeuna alam rusakna alam kusaha ayeuna jalma-jalma nu sarakah di gunung-gunung itu bapak ditarik ku sepuh cik jaya kumaha ayeuna kan kieu ki ayeuna pasir didempak-dempakeun nya gunung mesti rugug-rugugan eta nu bakal nanggung dina urang engke dina akibat da kumaha urang nolak teu bisa nolaknya. Nah dina maropi urang musibah antar kehidupan urang dalam dunia tadinya hasil perbuatan sa dibuatna ku saha. Ayeuna ka bapak kan bapak angkat ka daerah Jakarta sareng sepuh tah angkat teh bapak lebat ka alam sepuh Mariandi bapak disusul ke orang-orang dari Jakarta nyata di gereja
hanya naroskeun aki kumahana ku apa dijelaskeun kieu Jakarta teh mage Jakarta teh isebatna Bapak nerka mama kasapun anak Bapak akan tenggelamnya kota Jakarta kan gitu nyariosna adik abah teh kumaha cing ama ada Jakarta kumaha jalamina nya eta bakal ilangnya Jakarta margi ayeuna dina segala rupi alam sudah ruksaknya di paling bagian bongkar yang periuk eta pasikna alam periuk jadi apa ke pek jeung sapariuk atuh sapariuk berarti sabaskom gitu nya sapariuk da eta yang pariuk eta teh langkung mama teh langkung aki da abdi teh kumaha ari abdi ona mah cek berbasana kolotnya abdi mun abdi bawa kaluhurnya maya dihandap ieu di bumi ieu eta lalakon bapa dinunggu lagi na riwayat anu aya kasepuhan margina ayeuna tadi nu sebatkeun bapa tadi nu karekan eta sapu kamu adat pulo anu kumpul ke makomna di pulo ayeuna kumaha diraruksak makam eyang tanus dibongkar dibeko dibuang makam eyang ayeuna eyang sunan sudah dibayat nuju diacak-acak ku dinas teh ngan mun urang nu nepikeun lumpat ka kampung pulo ieu pusirna ieu urang kudu bertindak bener. Nah, ada urang pertahankan urang teh mah mungkin aya kamu adat ieu lamun aya lu urang. Dan anak bapak kan kieu. Bapak waktu hayang uning ya saha sarana Sunan Arif Muhammad. Arif Muhammad nya. Apa lebat ke alam sepuh membela bapak lebat ke laka Karaton wilayah Eyang Prabu Siliwangi kan pada bapak tekening mincak kalebat karaton gitu kan dan bapak tugas di mama jik teruskan jaya lampah teh ka anu nah itu bapak tugas kalinya sampai bapak narokeun cik saha saresna ari Muhammad ngada boga wudu lah jaya angkat wudu rese wudu tapi naha tes wudu teh insyaallah kabuka ku anjeun sorangan deki udah mana terjauh dari anjen teanggang di awak anjen anu terangkun deket di diri anjen pribadi tanu terang orang teh matak amanat mama ia jaya bedakeun ku anjen lamun jadi jalma mun ngaji kudu sing bukti mun maca tinggal harti lamun nyarita ku sing nyata deketan ka mana di udag mana terjauh dari anjen teanggang di awak anjen anu konteang ku anjen aya di badan anjen buka heula anu di badan anjen gara aji heula anu aya diri buka Al-Qur'an na kurungan gara teangan masjid anu deketing diri sok eta amal teh sesepuh eta pi dameleun urang sareanya enten Mbah tah peradabanana buktosna nu aya na candi sareng makbaro Eyang Arif eta teh anjeunna sajaman sareng mari kieu nya pasti sajaman oge ari mama Arif mah lebatna ka di abad 17 ari candi mah aya di dieu abad ka-8 Masehi jadi apakah zaman Galuh atau zaman mananya kan gitu dina ieu hari Galuh mah awal riwayat sejarah pertama Galuh mana Galuh Sunda anu awal ternyata awal margi da ai bapak ge memang pun aki mah ti Galuh nyata pun aki mah lungsuran teh Eyang Prabu Wijakusuma pun aki teh dan beda bapak tugas dia Eyang Prabu Pandita Wijakusuma tugas dia teh sebagai nolak alim gak teh oh gitu nih sana jatuh ku nami nani asa akur di abdi abah aya yang nama yang Jaya Riksa yang Jaya Buminya gitu aya magan kitunya kalau mas sepuhan contoh gila bapak kan naros kakek sepuhan waktu bapak dari Cianjurnya di Cianjur di makamna Cianjur ki abdi teh bingung nah Jaya mah bingung di ditu aya di dia aya kali itu aya cik mana nu asli nu puguhna ngarah yakin kan kita kabar gitu ai mana da omong wae cenah tinggal diuk nu hesena da kolot maneh mah hese maneh ona mah kadi naik oto cenah kitu coba kolot urang moal cenah kitu bapak nuju di makam Eyang Sarjatullah Cianjur kan mah bingung apa di Cirebon bapak Cirebon nya
Terus Sunan Rama Sunan Ibu kan aya di orang Ciwidey. Iya sih. Tadi yang jaga riksa, yang jaga bayapan aya di Sumedang. Iya, Sumedang barang aya, kitu, anan kieu Sumedang sareng Limbangan kapungkur nuju zaman Eyang Prabu Jaya Perkasanya. Oh, iya. Limbangan. Limbangan kapungkur sebenarnya daerah Balubur Limbangan. Waktu zaman perjalanan Raden Kian Santang ya. Balubur. Balubur. Lungsurna Belanda ka Limbangan. Limbangan kenging ku Belanda pasrah ka Sumedang nyata ka Eyang Prabu Jaya Perkasa. Disebutna Limbangan. Nah, lungsurna Inggris ka Indonesia nyata ka Limbangan lebetna. Limbangan kenging deui ku Inggris pasrah ka Garut. Cuma Limbangan cuma ka bagian kecamatan di Makadana Kabupaten dan Garut. Limbangan Kabupaten teh. Lagi asal usul sapu di Limbangan. Nah, di bapak ge uyuk bapak di Limbangannya. Makamna di Limbangan. Ai kamari waktu bapak tepan sareng Ambu aya di luhur Gunung Salak lah bingung bage. Oh, hari hijrah kada itu ada. Iya. Aya di Poncol teh Gunung Salak nya uyut bapak mah Mama Uyut Raden Haji Kasan, Eyang Salinggi, Mama Uyut Gojali, Uyut Oma, Uyut Odi sang Eyang Alit. Uyut Alit. Yang alit aya. Eta Uyut kadinya teh bapak teh. Mari bapak uningan ngantukeunana yang Alit mah. Nah, Bapak, terus ieu perkawis Kampung Pulo. Itu leres 4 suhunan. 40 suhunan leres. 41 40. Pulo mah anu 40 jeung sares suhunan muridna Kanjeng Sunan mah dalam Arif Muhammad muridna. Tepatna. Ari suhunan mah aya 7 suhunan. Nya eta 7 yang masalah. Ngan ieu dina antara 7 tadi aya hiji makna naon dibuka awal riwayat sejarah Islam Hindu. Kadua di pulau teh aya 6 pulau. Kahiji Pulau Katanda, kadua Pulau Wedus, katilu Pulau Masigit, kaopat Pulau Panjang, kadua Pulau Ageng, kagenep Pulau Alit. Pan genepnya. Anu hiji Masigit. Sami bumi genep 7 sareng masalah. Pasir genep 7 genep sareng Pulau Masigit. Kapan urang kedah rukun antara hirup urang jeung ieu Hindu jeung Islam kedah rukun. Pan urang boga rukun imannya, kadua rukun Islam. Tadi tinya urang kudu yakin antara kehidupan umat Hindu jeung umat Islam. Berarti 40 saya muridna Eyang Arif. Jadi dina ieu teh mari bapak karena aros ka pangresana Mama Arif cik Mama Abdi kumaha jaya lamun urang hayang yakin keun yakin sarua eta jalma anu kadinya tadi ka mana muntangna ka rumah kawasa yang di atas. Are urang-urang Islam ka Gusti Allah anu sugunna. Nya teh sami nya dina ucap jeung ujar perbedaanna. Keun urang-urang saling ulah saling salah kena agama, ulah saling belajar agak dah beda-beda dina ucap tadi ge. Dan orang ngundang riwayat di sejarah tadi sebutkan ada yang tersurat, ada juga yang tidak tersirat. Itu yang kita cari kejar. Nah, Abah, anu santri Eyang Arif aya di dieu mak Eta tadi sebatan tadi. Tapi makomna di dieu sadayana. Iya, dinya di payun. Oh, di payunnya. Anu di dieu teh nya ngajajar nih. Sabudeurna ieu lah ka ditu. Pinggir-pinggir situ aya makom-makomna. Insyaallah mohon. Jadi teh aya sadayana makomna kitu teh margi ayeuna jalmi teh sanes dibebenah diraruksaknya. Ada gitu. Beli bade ka marako margi bapak ya konsina bapak di sana. Abah hatur nuhun pisan abahnya. Kami sami tak kitu urang beusi di bumi tawa tuh di atas kasata. Amin insyaallah. Nuhun Abah.